dengan rahmat Allah Anu Maha Kuasa. Sarangan metik saya budaya Sunda, nitip asih kami inggih napakkan dan kemudah datang. Bismillahirrahmanirrahim. Upacara napak calon pengantin pengantin di kawitan.
Alhamdulillah wa syukurillah binikmatillah biqudratillah biidnillah la hawala wala quwata illa billah. Kasih syukur kana Maha Agung, muja kakudat kana Maha Kawasa. Walahin di dia sebo jahat, sebo jahat. Saya hanya para dosa munduran manuka kecelakaan menyan putih menyan berasuh. Wilahi anu ditunggu-tunggu rawuh, anu dianti-anti sumping. Jauh-jauh di juk-juk, angkat-angkat di teang, leueur kuna itu, leueur kum kebun. Tepoe kunang damar. Alhamdulillahnya perantos rawuh alhamdulillah munajat ke Allah subhanahu wa ta'ala mugia dina geuning lumangsung aya acara aya panang tayungan Allah subhanahu wa ta'ala urang ngadoa ka Allah subhanahu wa ta'ala nya ieu mah geus aya balah hiti belah kaleh saya belah kaleh Bakarta anu kemungkinan teler ya anu kemungkinan teler ulang singlarkeun nya ku abah murah tapi ieu pak ieu teh bah ieu teh kitu heuh ieu teh anu sok teler ya alah geus balah hiji belah kitu tah ieu ibadah hati urang singlarkeunnya ku abah anu teh bisi belah wetan anu kemungkinan goreng katang urang singlarkeun ku abah tah ieu nu tukang foto tuntong tukang foto ieu mah malawading malawading 3 kali 4 ku ieu mah 12 ieu mah 3 kali 4 5.000 alah saya malah di belah kulon anu kemudian paralon urang singlarkeun nya ku abah Bismillahirrahmanirrahim a'udzu bikalimatillahi tammati kulli aki teh lalaki langit aki teh lalaki disuruh kudu nanti seret disuruh kudu nyeret nyeret ya maju teman maju mundur teman mundur maju teman maju mundur teman mundur bagi kau mani laku ada desimo siloka sangkan panganten naik membelakukan salah membelakukan ke sawah terus hujan membelakukan ke sawah sekali dia ngenahan maju dan maju mundur dan mundur maju dan maju mundur dan mundur bagi kau mani nasi itu pakai kenal ya gesimul iya gesimul ke pengantin supaya ulah manok mayong ulah mundur ulah maju sing bulet serta sing gede serta sing panjang di pengantin atau bulet pakai kanan gede darajat panjang dodona sing gede sapai pokoknya dodona jangan tahu lawak di ruang alah Allah gedenya kedua darah kalian makan kesenang tuh kita tadi ayah hiburan apa
dengan mungkin diurang saraya ayunan tinggi iuha tapi unjuk haturan agak suci ajuna waktu senangnya sihir pagi di hari mangsa hendak pergi istri dengan semangat orang saksun